Mitra. Urang darangukeun bae dongengna. Tapi tong hilap Mitra nya. Minangka ngarojong pedaran dongengna. Dilaik video enaknya. Anu teu acan subscribe atau mangga di subscribe. Anu teu acan komentar atau mangga komentar. Sakitu we panada timang anggang banyak mitranya. Supados urang sadayana tiasa merema weh riungung pulu ngagegelan ieu carita. Urang sasarengan ngamumule budaya Sunda. Mangga mitra turunkeun egona hampangkeun ramona kanggo masihan distribusina. Hatur nuhun. Wilujeng ngadangukeun. Awak dibalur minyak haneut jeung diparancan ku bah undang. Ulah, mah kawas dikarekopnya. Ujang mah kawas dikarekop jurig labuh tehning. Ieu abah ngurut kuat ka ngoprot kesang jeung muriding sagala tas di mana atuh ujang teh. Camping bah di gunung jeung babaturan geus camping. Matak ulah tinggaleun ngadua ari ngalanto kanu sanget teh. Di gunung malu bajurig. Ah dasar webah apes meureun bah ngadon ti kusruk. Sompra bawa ujang manyo. Ngadenge kitu kontan Aras Mairan. Lain sompra bah Kang Bahar mah pan hade peletna. Tong boro awewe edan. Curig liar ge boro goheun. Jadi kitu tah. Jogol rek darek di bawah. Nambru weleh perang. Gandeng Aras. Manyarenya we. Jeuk Kang Bahar mencerang sedang bah undang pipiluan milu akay-akayan kagugu meureun ngabandungan Aras nyepet Kang Bahar iraha deui atuh mangge kasempetan pikeun meupeuh dirina nu gering malieus nyumputkeun semu Aras nyerenge bari nutupan bahamna kudua leungeuna. Tah dugi kadinya nya para wargi kaum dangu buntut dongeng carita dina episode anu kamari. Kumaha salajengna mitra? Mangga atuh. Meh teh nyangkolong teuing kana waktos, urang lanjutkeun we nya mitra nya. Sambungan dongeng Sunda Timang Anggang anu salajengna. Wilujeng ngadangukeun. Sareng sena diwawa ka tukang urut maju ka peuting nu gering guling gasahan blug nang kuban blak nang karat saenyana lain bebohongan awak Kang Bahar nyebret tabah muriang humarurung teu bisa sare diajak ka dokter keukeuh embung jadi nambah kahariwang. Burung palung bodo gelo nempo kayan kitu mah karasa watir. Tementa idin kasaraki Aras nelepon Jang Dani, dokter anak tatangga sina mariksa Kang Bahar. Majar teh cenah geus dipariksa teh Kang Bahar ngan saukur kacapean kitu. Hadena angin duduk kaburu dipeusil ku bah undang. Karak sidik beuheung Kang Bahar ngageleng geuneuk. Dina walikat katuhu oge geuneuh kawas getih hubungan. Astagfirullahaladzim naon ieu menigara reuneuh kieu. Aras reuas karereuhnakeun sabab tadi isuk teka tempo eta tapak. Sakitu ku Aras disekaan dibaluran di bajuan. Boa karana ikrar Aras kitunya kasih mayang sari kitu. La ilaha illallah. Ih naudu bilahi mendalik asakarareueung. Cek gerentes hati Aras bari nyumputkeun semu laju ngarenghap jero. Kang, akang tuang heula lando
dongan supados tiasa kulemnya. Nugering unggek, cai jeng obat diasong gentului diinum. Rais, hampura, aduh. Aduh, Rais. Aya naon, Kang? Bahar gideg, jol pageh ngarangkul cangkeng. Aduh, peting kamari teh. Akang ditulungan ku hiji lalaki tengah tubuh. Aduh, akang salamet dinamukan si Mayang Sari, Rais. Kutan, Mayang Sari. Ya, Mayang Sari. Aduh. Cekang Bahar nyarita semudarida. Hate ngalas parandene kitu. Lumengisna Kang Bahar moal bisa ngalebur dengdem aras kadirina. Duh, nada ampun abdi Gusti. Cek gerentes aras bari pok sumarita deui. Maksud Kang teh kumaha? Saya kulem Kang, tos majang tengah wengi ieu teh. Cek aras ngemu alesan sabab nusa bener nama hati aras sabil. Sabil bae dimana Bahar keur ngolo nyombo kalangkang hianat na datang ngarembongan napi pikiran ngahudang tugenah cecep kacida teka rasa cipanon ngajurulung tina mendem rasa. Ya Allah ya Robi, arasan bisa geningan. Omongun kudu ikhlas narima dirina sagemblong na ya Allah. Tuwele hate gegeren tesan wae. Baririkat aras nyusutan cimata inggis katohian. Hate galecok najan pikir keur nguji naon nu dicaritakeun ku Kang Bahar bieu. Bari nyanda Kang, sok supados raos ngobrolna. Aras ngepeskeun rangkulan manehna. Bahar neuteup tapi nurut. Nyanda sanggeus aras ngabebenah anggalna. Gek aras oge diuk tunjangeun nyang hareup rek ngabandungan lalakon manehna dinu peuting harita. Cari nantan, cari tanah leheras. Aduh, tikoro akang meni asa ku nyeri kia. Sok-sok dipernahkan Kang di dieta, pali dieta. Hari tadi kia ras, aduh. Lampu kamar ku akang di pareuman. Cukup madat jeng lilin berem. Enden putri Mayang Sari datang teka nyahoan jol geus nangtung hareupkeun lawang. Gelis ras, moal manggih we, make samping rereng, make kemben beureum nutup harigu wungkul, karembong koneng nyampai dina tak-takna. Buuk ngarumbay satonggong, ku akang dibagiakeun. Kitu, teras kumaha Kang? Awakna seungit teras, matak narik birahi lalaki pokona mah. Kitu, teras. Kacida manehna sugema nempo susuguhan nu ngabarak di kamar teras. Kabeh diambeuan naras. Oh kitu, teras kumaha Kang? Sasajen teh kumanehna, oh bari sidoku manehna teh. Teu lila, ujug-ujug aya angin ngahiuk asup tina erang-erang kamar. Terus kumaha Kang? Tuluy karasa, aya nu napak tonggong akang tarik meusan direret da aya sasaha. Akang jong-jong nempokeun deui nu geulis. Ngan anehna eta putri geulis teh nu keur ngambeuan sajen teh lalaunan jirimna robah aras. Teras kumaha Kang, robah kumaha? Ih, aras mah. Awak sampulur jadi kulau. Buuk perang lalaunan jadi robah rek sarua jeung kulit awakna. Kuku naranggoa semu hideung, bibir burahai rada ngambai nyarubak. Akang reuwas tuluy nangtung ti buburanjat itu ge kagereuwakeun jiga nama ku Akang. Teras Kang kumaha Kang? Panon nu mencerong seukeut matana hideung kabeh. Kitunya Kang. Haras, itu nangtung susuna lahir sacangkeng. Samping rereng teu katempo deui jadi kawas lawon hideung sebitan nutup cangkeng nepi ka pingping. Nah, sieun ras. Ngadenge kitu aras kan bati olohok. Teras kumaha Kang? Tiasa tatu kitu, nya eta tatu kumaha caritana?
Manehna ngarangkul akang ieu teh. Akang undur gila nempona geras. Kalepasan akang nyebut jurig ka eta makhluk. Hah, nyebut naon kang? Nyebut jurig. Kontan aras ngabarakata kalepasan as ka gunturan madu. Nyamun biasa ge mendak jurig teh na awak awewe andelemi nu boga bakat parucahan nya kang nya. Nu sok dikuleman teh sanes ayeuna tepung jeung enden mayang asli jurig na nya. Aras, kalahmu puasnya maneh manya. Astagfirullah kang, apunten kang. Lajeng-lajeng lajengkeun kang. Cek aras bari nungkuk bahamna. Hadena keur teu wala kaya. Cek gerentes hate aras deui. Tuluy ngabandungan deui carita sarakina. Aduh aduh aduh. Kunaon kang? Iya coba bantal nah bener kan ya nyeng solo kieu ya nyari akang teh pan ieu teh. Aduh. Tata sok tah, sok di bener kana tuh tah sok. Terus kumaha kang? Tah. Sampai mana tadi? Boho di gara-gara bantal lah jadol teh. Cager. Iya kang masuk tuluykeun kumaha caritana? Oh kieu tah. Si mayang ngagerem, akang dirontok ras dicekek. Ih, kang siun dijungjungkeun ku sabeulah leungeun. Akang gegeroan mata tulung tapi sora teu bijil. Akang dipangpengkeun ras nu terus dibantingkeun. Hah? Dinaon kang? Dibantingkeun kang haras akang teh. Dinaon kang? Dibantingkeun maning ada yang itu aing ngomong. Nyanya ngadang ukang teras ku bah kang. Tah, pas pisan dek ninggang tembok, tonggong akang aya nu nahan. Tapi leungeuna karasa buluan. Ih, akang nyangan saya nasi tembok. Tonggong tapak leungeun nulungan teh bet karasa panas. Panas kumaha, Kang? Nyanya karahan kawas rek meuleum jajantung akang teu eling di dinya. Nyameureun akang utah getih teh atuh nyaho ah. Nu ngabantos akang katingalina kumaha saha? Manehna ngagero nyebut Mayang Sari cenah kumawani Andika ngaganggu anak ula gitu. Oh gitu. Teuing naon da akang ge kaburu teu inget ngan sorana asa sora pawangi. Tah mitra saha atuh pawangi? Kaeta mah urang pedarkeun dina dongeng anu anyar saatos dongeng ieu tamat urang teraskeun. Saha kang? Pawangi. Nu leres kang. Yakin aras demi Allah sataran baju pangsi hideung ngan leungeuna buluan ipis kawas maung nyoren koja make totopong oge. Kang Bahar nganyakeun sang kanaras percaya. Subhanallah. Pawangi mah kapanan atos pupu sakang. Tos lami pisan aya 18 tahunna. Teras kumaha? Yakin aras agang sumpah pawangi demi Allah. Daek burut teras. Ya Kang mana mah mah kana burut sagala. Cek aras bari ukur olohok. Obrolan manjang tapi aras teu manggih kacindekan yen Bahar rek eureun dina sagala kapanasaranana. Tilu poe lilana Bahar gering mun nya téa mah jirim pawangi nunulungan tina amukan semayang sari. Sanyatana ukur kaheman Allah nu tetep miharep makhlukna supaya sadar ku ayana. Mun teu kitu boa Bahar geus tinggal aran dina kahinaan alatan amukan jurig nu geus dipujana. Wallahu a'lam naudzubillah urang teraskeun. Mitra kaum dangu satia dongeng manghanggang liwat tilu poe Kang Bahar bebeja rek nepungan sobatna. Nyarita rek balik sareng sena urusan. Saleosna Kang Bahar HP disada. Yuyun, sobat aras nelepon. Halo? Non Yun? Aras reka dia moal. Kacida maneh mah. Dukna tengah layan ayana tujuh nangis moal datangnya. Datang naon iya teh Yun, sahanu maut Yun. Astagfirullahaladzim. Bah tata maut. Kesore tahlil tujuh nak. Innalillahi. Abah, nu bener Marion nyarita teh gagabah teuing. Didinya nu kudu bener mah. Pas dugna oge uing nyeberan ka Kang Bahar. Nah tadi tepikeun, nu bener aras didinya teu di bejaan ku Kang Bahar. Sugan gelo salaki maneh mah.
Yuyun nutup teleponnya bari ambek. Aras ngaruk, ruas sampur yang sedih. Mulang nabah tata, ninggalan sungkawa nu kacida pikeun diri nama. Panangeuhan pangupah jiwa gaganti apa geus taya dikieuna. Ya Allah, Kang Bar, kang teuingan mane Kang Bar. Mane tengah bejaan, ya Allah, Abah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Cek Aras semu ngalengis. Ngalengis nu teu lila Aras nelepon Kang Bahar bulak-balik tapi teu diangkat. Nu antukna HP Kang Bahar pareum jeung teu ngahaja dipareuman. Aras kuciwa sanyana ambek lain dikieuna. Wanci maju ka peuting deui terus nyerelek ngitungan mangsa. Wanci balebat nu dianti datang ka subuhnakeun. Teu ditalek, teu ditakon, Aras hare-hare cukup nyadiakeun teh manis panas tuluy ngaleos deui maksud rek ngalakonan salat subuh. Bahar ngurunyung kadinya subuh-subuh arak balik. Res, ka mana? Lain maturan saraki karak kejol ieu teh. Siang Aras bade ka mahaji, Kang. Engke jeung Akang ka dituna. Akang pada mulai capek. Ngadenge kitu teu direret deui Aras setengah lumpat neteh hambalan muru ka kamar luhur. Kang Bahar ngudag bade ngajewang leungeun. Kunaon Aras? Akang Akang kunaon? Abang ngantun geus bebeja ka Aras. Akang ngalayah geus cukup. Teu cekap kitu hae Kang. Aras geus ka asa ka apa sorangan ka si Abah teh. Naon maksud Akang kitu ka Aras? Hoyong naon kurang naon bakti Aras ka Akang? Teu kaampuh cipanon bedah geus teu bisa nyarita. Hulu angen ngabagel, ceurik geus teu bijil sora ukur sisi megeunahan nahan nyeri kana ati. Akang embung Aras balik, sieun Aras teu datang deui ka Akang. Leungeun Kang Bahar dikepeskeun ku Aras, tapi pageuh hese lesotna. Lesotkeun Aras kana nepangan emak. Teu meunang indit ka mamana mun teu jeung Akang, eh. Anjeun lalaki egois. Anjeun teu leungeus ka Aras sayang naon. Aras teu sadar leungeun katuhu ngalayang nyabok pipi salakina. Bahar ukur ngadaligdeug jeung ngaleupaskeun cekelan. Aras lumpat muru ka kamar tapi Bahar geus miheulaan norobos panto kamar. Geus teu pikir manehna rek muru kana luhur lomari nyokot pakarang nu diteundeun di dinya teh. Akang rek nyiksa Aras ah. Arek nyiksa Aras. Bahar mundur ngajauhan lomari. Akang rek mayan Aras. Bahar ngarandeg. Aras ngangsrog asup ka jero kamar. Manehna ukur neuteup seukeut ka Aras, teu micen kasempetan Aras ngalacat kana risbang, luncat ngerongkong mandau nu salawasna aya diteundeun di dinya. Aras nanaonan teh? Lesotkeun eta. Kang Bahar ngarontok saacan Aras mesat mandau tina warangka. Kieu pan ka bisa Akang ka Aras? Lepaskeun Kang Bahar. Aras nerejal, tapi Kang Bahar pageuh ngarangkul. Tenang Aras, tenang. Hayang naon Aras, Akang kudu kumaha? Lepaskeun Aras. Sok Akang dilepaskeun sok. Naon maksudna Aras nyokot eta pakarang ha? Rek maehan Akang. Topaehan. Geura cobaan eta mandau kawah Akang. Kamari Akang sabenerna nepungan guru Akang, pikeun ngeusian deui awak. Pakarang naon jengwal terakan awak Akang. Rek milih lebah mana. Yuh, tawa sok. Gera sebatken. Akang geus diuji. Ditotogen kana cadas tecesial tebocel. Awak ditembrak toronton gebeleger. Teu panasaran ngaluarkan duit gede. Moal keng dayai nama. Bahar nyerengeh. Bari lajak lejek. Hareupeun Aras. Nuturus muka ke mejana. Astagfirullahaladzim, rek nepi ka iraha Akang kikituan wae emut Kang.
Hirup teh cekap kunu kitu, keureun eta naon-naonan atuh. Tujuan akang teh saleresna kanggo naon? Hate aras kawas ruhak di banjur Cipanas. Nempo kitu leuleus awak nalangsa. Ngenes ngadenge pengakuanana, leungeun ngaleper nahan keuyang mandau di pesat. Bahar undur, yakin kasieun mah aya keneh. Bismillah akang. Kadugalan nu aya na badan salira ukur panghalang tinu boga niat dolim ka salira. Nu boga maksud hianat ka salira, lain keur aakuan, kasombongan, kejayaan. Aras hayang nyirnakeun kamusyrikan, kaangkuhan tina diri salira. Teu boga tegat hianat, aras lain jalma dolim. Naon aras naon maneh? Aras hirup make aturan jeung adab, aras salawasna patukang teuwung jeung salira. Hampura aras. Na atuh ngan seak bae mandau dihembatkeun ngarah dada Kang Bahar. Batin aras ngegelindeng awalan warisan ti Ilham tea. Sret tungtung mandau nyabet dada Kang Bahar, karasa kawas ngegaris dina karet ban. Ceuk rarasaan, Bahar undur nutup tapak kurut kasebet pakarang. Aras ngalungkeun mandau ka hareupeun manehna, terus mebetkeun maneh kana kasur. Cape pikir, cape hate, nyang hareupan cocoba alatan diri manehna. Ampun Gusti, sayak dosna aras teu dapat ngapura. Ampura aras oge, bukan abah sasa. Kareret ku juru panon Kang Bahar ngusapan dada urut disabet mandau aras. Aya getih tina tatu katempo didinya najan teu loba. Diusap ku tisu katempo manehna muringis. Nyata geuning kadugalan awak temetu ka jalma anu teu boga niat julid ka dirina mah. Nah getihannya boa-boa ya. Ceuk Kang Bahar bari semu muringis. Neurak hieu ya deuh. Ceuk Kang Bahar deui. Terus nu terus nama maehna ngaleos ninggalkeun aras anu keur ngaringkuk we di luhur risbang bari ceurik. Mitra kaum dangu gancangna carita. Wanci maju ka beurang. Di luar kaayaan panon poe karak moncorong cahyana bengras pikawaseun. Langit lenglang taya aling-aling manuk recet di sarada ngabagiakeun sang surya nu karek medar. Dina kayaan kitu di jero pangkeng aras masih ngaguguk geneh ceurik bangun ka nyanyerian. Nepi ka mata ge meuni asa barareuh. Nu tilila leos Kang Bahar ngareos kaluar ti imah bari kutuk gendang teuing naon diomongkeun. Waktu ka waktu kaliwatan tetujuhna teopat puluhna dina tahlilan abah tata aras tetep teu bisa datang. Rea alesan jeung jalan pipaseaeun disiar ku Kang Bahar pikeunahan aras indit keluar ti imah. Aras narima sabab singgah pasea jeung parecuma kudu ngalayanan Bahar sabab manehna mah pinter nyarita. Ras. Naon Kang? Mah aja nelpon ka Akang tadi, ka Akang di kantor. Nelpon naon? Nyarita rek ngajak aras nempo anak si Noneng nu di Sundatan cenah. Ku Akang diidinan tapi ngan sapoe nya, teu bisa leuwih wayahna. Wios teu kedah. Ka aras nelpon mah wartos moal tiasa.
Cik aras rek indit mah ngan cek akang oge asa ulah leuwih ti sapoe ngerti ulah ngaduk sakapercayaan akang. Arasan pernah sateukeun ngahianat ka akang sanajan akang jelema jahat. Timimiti nepungan deui guruna. Adat Kang Bahar beki karasa malik deui ka asal ngulit bawang sahaok kadua gaplok teh sanyana. Teu kaur salah saeutik ngajak pasea sosorongot saterusna sok lumpat kana perkara nu mereba luas. Dina poe isukna aras geus kaluar timah sabada sasadu kanu jadi anak-anakna rehna rek nepungan mah haji di lembur sakalian arek noong anakna cenoneng anu disunatan. Teka kocapkeun di jalanna akhirna aras anjeun kanu dituju. Sanggeus di imah cenoneng terus muruk ka imahna patepung jeung nu jadi indung kawas muka carita munggaran dina kahirupan aras kareupna. Waktu ngan sapoe bener-bener dipake ngudalkeun ka kangen. Ras, mohon maaf. Baheula. Basa apa hidep rek mulang? Anjeuna ngawanti-wanti meapekeun hidep ka dulur-dulurna. Aya basa berat ka aras mah. Padahal sadaya ge nempo jeung pada apal saha aras. Kumaha aras? Teu kudu dipikamelelang pan. Mohon maaf hampura aras mah. Ukur kecelak Cisoca jadi waleran tawis manah maji nusungkawa. Geus cu, teu kudu mere alesan. Sebab mah apal sagalana. Aras teu salah, aras amanah abah. Amanah ti abah hidup. Ku tepung sakicep ge emak geus ugema milik aras kudu kieu. Jaga barudak, didik mangka hade ngarah apal kana batal jeung haramna. Sangkan jaga teu kalangsung kawas bapana. Mohon maaf. Naudzubillah aras. Aras indungna, aras tameng kahirupan maranehanana. Mun tameng tina kaleng cilaka atuh. Mohon maaf. Aras waja cek mamah waja. Leuwih teras alabatan beusi. Cek abah jeung cek apa hidup ge baheula pan kitu. Bisa jadi enteng jeung pananggeuhan. Emak rido ka kahirupan aras ayeuna insyaallah sadaya nu tos teu aya ge kaikolot hidup rido. Muga Allah rido. Muga jaga urang ditempungkeun di akhirat. Ujang anu tos maraot. Amin ma amin. Obrolan ngarereng ngidul diguar nepi ka antukna budal oge. Kajadian Kang Bahar jeung makhluk nu aran Mayang Sari. Mah Haji ukur gogodeg. Cek dongeng Abah harita, Bahar mun lain aras pamajikanana geus kudu ceruk-ceruk ngarumah tangga teh. Jeung moal aya nu kuat sabab manehna wida ti batur. Setan maksud mah teh ti mimiti brol dijurukeun ku indungna cenah manehna geus katitisan makhluk kukutan aki buyutna. Geus kitu sumpah luluhurna. Unggal turunan lalaki panggedena bakal diasuh, diancikan makhluk batalukan aki buyutna. Keur ngaping teu ditu nama ngan hanjakal goib liar teu kaurus. Tah setan ceuk bahasa aras mah. Astagfirullahaladzim. Paingan hese diajak bener. Hayang hideung wae. Atuh pan bangsana kadinya. Paingan karas kawas ka musuh. Tapi mun keur butuh teh teu sareuk nangolo nyombo bebeakan mah geus datang jurig nama di ala deui. Pan paham urang teu saya lanung. Nah abah tata sareng apa-apa teu balaka ka aras. Pami kitu mah sarua we jeung marapkeun aras atuh mah. Eh istighfar geulis. Taya kolot nu rek ngorbankeun anak turunana kana kagorengan sumawa ulah nyilakakeun nung. Sorot Soca nu linduh teteup deudeuh carinakdak numpurkeun sayuta patalekan nu geus rek budal tina lisan. Ampura aras mah. Mah Haji ukur ngarangkulan geus kitu aras ngagoledag dina lahunan anjeuna. Aya rasa nu teu biasa katingtriman nu geus ilang sagigireun Bahar kiwari ngalimpudan rasaan dina lahunan Mah Haji indung nu aya anteng nyeuhkeun sagala kahariwang sagigireun Bahar.
kolot kabeh. Teh doa baheula ka Aras kawin ka Bahar teh. Rek kumaha mun ieu geus garis tinu kawasa? Mawa mana geus taya jalan pikeun megat kena oge. Didinya seureuh sadar yen eta geus milik Aras. Allah hayang Aras nu nyangharepan Bahar, wallahu alam. Ayeuna Aras malik teu suka ka Kang Bahar mah. Almarhum Abah tata oge pamustungan nyaram Aras pagati Bahar. Aras teu kuat mah, Aras cape lahir batin. Aras tu genah sapanjangna kaya kieu mah naha ieu milik Aras. Pandawuhna oge cu, anjeunna moal ngarobah kaayaan makhlukna. Mun inyana teu daek ngarobahna. Dua kali Aras ngagugat Bahar ka pangadilan pan. Mana buktina gagal deui gagal deui. Bahar boga mangrewu cara. Bahar jalmahade di luar mah pamor gede, kawauhna jalma luhur, gaul gelain jeung jalma tah kapanan. Cara Allah mageuhan Bahar jeung Aras geus moal kaharti ku akal manusia. Ingat ka dinya nu, ulah ngarasula nu. Berbae ci panonraga geus teu bisa ditahan, kapeupeuh lembutan dina papeling nu jadi indung. Sok-sok budalkeun tu kenah lara teh. Bekaskeun kabeh ngarah teu jadi panyakit. Aras kuat, Aras bisa alatan aya pangbuati kolot sakabeh. Nung. Mun teh mah waktu bisa ditunda. Manusa tangtu loba pamenta. Balaka sukma Aras udar carita. Tugenah cangcaya amarah kuciwa pagaliwota. Aras ngan ukur bisa nada ikhlas nyanding marengan sungkawa. Wak carasa Aras ampuh mayunan carita. Deui-deui ukur carita. Janji papada manusia ngan ukur pamaes harti batin Aras ngageuri. Lara narimakeun nana kusabab teu biasa. Nalangsa kudu kadua kutilu ringkang kamelang nya kamana kudu mulang. Asa inggeung bumi alam milik Aras nahanya ieu milik Aras. Nu hade keur nu hade, nu goreng cenah keur nu goreng. Teori geuningan dina kaayaan Ki Aras teu daya. Jodoh pati bagja cilaka cenah kawasa anjeuna. Sabab manusia mah ukur dharma. Aras ngageunggeuy udara kanyeri, ngagukguk dina lahunan nu jadi indung. Sumerah niat rek talu. Sampai di galeong apa nariki mama nariki ku kare.
haturan api api nepang urang alih nepangan apa na bayu sareng mamah na bayu anu mah apa na bayu anu bager haturan api nepang ari Leuh waktosna saepal wargi cag urang ecageun heula dongeng dugi ka dieu nya mitra geusan isuk pageto urang tuluykeun deui mung sakitu heula nya palawargi mangga kana sanes bilih bade ngintun-ngintun salam tulis we di kolom komentar gratis kembang tinetik sinebaran sari tutup lawang sigotaka permios.